Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Mitra-mitra kaum dagu sadayana urang masih kena tiasa patepang dagu deui. Tiasa saserengan di suksanus mung di coman tarang ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun di hanca dongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna si Kawang karya Aukok dina dinten ayeuna teh bagian anu kalimana. Mudah-mudahan gue enak iya acara dongeng tersinga jantan dengan bang libur kalau bapak ngeberah mana hiburan kamu mitra-mitra sadayana di mana waya ayana di sukulakna di sikulukna di samisa mimika cinta termika rasap karena seni budaya Sunda etang-etang kamu mulai seni urang seni tradisional Sunda pala mitra kaum dangu sadayana kanggo pala mitra anasok naroskeun dongeng misteri atau napi dongeng juri gitu nya Aukok parantos muka channel anyar anes anyar sih selaras nama channel anutara di anggo aina di anggo ngawitan di usian kudongeng dina cejer nyaitana ungkek ungkek hartosna jalmi anu bunuh diri ku jalan bunuh ku jalan ngegantung gitu nah mangga anu mikaresep kena seni budaya Sunda kena dongeng khususna dangukeun dongeng Sunda Aukok di Londok Salto Aukok ofisialnya ya tena dina jejer tung ek supaya tanya kolong tinggal waktu semangat urang rajeng kedua dongeng sunat teh wilujeng kadang ngupit wilujeng manco prung ah kawang kawang Pak RT harita nya tena Mang Badri kekeruan ke si kawang anu kasih kati anu katinggal ikaneh tongong rag si kawang harita ireun. Hai daun PRT kadiheula kawang kadieu cek PRT ngaku payah si kawang balik deui tingali kopat jalma di antarana nyaeta Badar Mid Yono anu keur ngagaloleh. Pok Pak RT ngomong deh. Kawang. Udahan Pak RT. Tunyangka euy. Ilaing teh geuning jago dina sagala rupana, dina bela diri, dina sagala rupa teh geuning. Lain uing nu jago bah. Eta si Mid anu bodoh. Si Mid barang ngadenge si Kawang anu nyebut gitu. Hari tadi sirik nama lotot panona. Senajar bari ngagoler amak nama kekewe ayah. Asa dihina merinan ku si kawang. Bangsat siya kurang ajar. Maka yang nyebutkan aing bodoh segala. Ayus kabuktian anak. Lamun te bodoh ge merinan. Udang atuh gagaro kana bujur. Lain ngadon sarare dina jukut. Pak RT. Kuma kawang pangalakeun jukut jang naon kawang wawelan eta nu marasarare dina jukut teu beda jeung doma bangsat sia kaing make jeung nyebut doma sagala rupa nyanya memang naon bedana jeung doma doma ge sok ngupuk dina jukut jadi parabna ge jukut daun sampe jukut riut bangsat sia kurang ajar. Ari tak mit ngorejat beri semengir oge. Baka tingku keheul meureunan kasih kawang. Serepet. Si Mid harita nyabut peso belatina anu disimpen dina tadi dina balik bajuna. Sakabeh nu aya di dinya harita mundur. Lantaran reuwas ningali si Mid anu geus mesat peso belati. Si kawang tenang we harita. Maripok ngomong si kawang teh. Ae. Arek naon eta teh make jeung muka peso belati sagala. Da eueuh lapis di dieu mah aya oge bangsa jukut. Tar mun rek dituar mah eta tangkal kadu nu buahna motor. Kurang ajar sia kawang. Sia geus ngahina sagala rupa gelo teh sia dasar nu gelo sia.
Pun baik, maneh nyebut nu gelo mah. Sabab maneh oge leuwih gelo di badan uing, eta buktina motor make jeung ditaekeun dina tangkal kadu, pan leuwih ti edan eta teh. Setan sakurang ajar. Si Min hari tangan semerut harita si Midna rajang. Geus teu ngingetkeun deui kana kanyeri awakna anu tadi dibantingkeun ku si Kawang. Si Kawang barang ningali Mid anu narajang kana awak manehanna. Besok belati anu ngeborela karita kasinaran corot panon poe. Jelas mantak lalenyapan jalma anu ningalina. Tapi keur si Kawang sugan gempir sugan keung ningali besok belati anu kawas kitu. Barang besok belati anu nyebrut harita geus arek nepi ka lemah dadana si Kawang. Tina gerakan kacerebisan gancang. Lepat si Kawang harita ngerampit leungeun anu keur nyekel peso belati. Dampal leungeun si Kawang harita langsung nyasar tina pelebah. Pigelang leungeun nepi kana puhut leungeun si Emid. Barang harita nepi kana pelebah puhut si Emid, sakolepat si Kawang pelebah curug-curug teh mebes kana kelekna si Emid bari dikualkeun saeutik ngagunakeun aci kakuatan anu gagah sakti. Yuplak. Si Min harita melengking lantaran kelekna jeung leungeunna sapotong lantaran curug-curug si Kawang anu ngagoelkeun kana pelebah. Kelek si Min jelas lir ibarat nyemplakeun kana leungeun-leungeunna si Min. Si Min harita langsung ngagubrag labuh sabada harita. Ngagoler teu wala kaya leungeun anu beulah kencana sengklek peso belatina teu inggeus ka mana. Sakabeh nu aya di dinya kabeh molohok we. Aya nu calangap, nu dilaleuran pabeuhunteuna da hejo. Aya oge anu molotot teh panonna teh. Aya oge nu ngacai, bakating ku aneh tur kaget ningali si Kawang anu ngaboga kasaktian anu kawas kitu. Sedengkeun batur-batur Emid di antaranana Badar, Doni, Henda. Oge Yono harita pok ngomong. Eh, Kawang. Dikumaha geus si Emid? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Atuh dikukumahkeun. Teu dikukumahkeun ku Mas Bangsat. Ceuk Yono. Ari geus dikumahkeun atuh. Eh, Kawang. Motor aing aya di luhur geus pasti kumaneh. Nah, bisa nyangka ku uing. Sabab hiji-hijina jalma anu rada miring, anu rada dengdek iwal ti maneh, bisa jadi motor aing dikerek ka luhur. Kumaha carana cing sok jelas? Aye carana kumaha? Naon? Calana kumaha? Calana? Calana kumaha? Si Yono harita kerung. Sebab lain ngomong carana tapi calana kumaha cenah. Maksud sia teh naon atuh sia? Bagi jeung calana kumaha? Motor aing eta kuraon bisa dikaluhurkeun. Usaha. Kusia. Ceuk saha? Ceuk aing. Berarti sia geus ngomong fitnah ka aing. Henteu aing mah yakin kumaneh. Lamun nya maneh nyangka ku aing. Ku aing ek ngaku. Emang nya eta motor dialungkeun ka luhur ku aing. Sabab sebel ku naon maneh make jeung kokoronangan dina tukangeun imah aing. Eo. Lamun rek modal lah di dieu. Sabab bau ka aing. Jadi tarang maneh nu peuting benyol keuleuncat teh ku aing. Goblok jaram jadah. Ceuk Yono harita bari ngusap deui kana tarangna. Anu memang peuting pernah diceplakan make leunca anu disintreukeun ku si Kawang. Ayeuna rek kumaha tah motor geus di luhur. Uing bisa wae mudar motor. Tapi naon? Kulantaran maneh kabeh sering ngahina ka urang dieu nyapelekeun ka urang dieu. Wayahna eta motor ku aing ek dirujak euy, ek dibebek ku aing ta motor. Sakabeh urang dinya kabeh aya nu seuri nyekekek. Lantaran omong-omongan si Kawang jelas ngahudang seuri keur maranehanna.
si kawang pok ngomong deh. Dengekin kumaneh Yono, Sumono, Mid Suramid, Badar Kalincong, jeng Doni Sapaat. Tahan si Doni Sapaat. Maneh ngarana Doni Sapaat. Lain aing mah. Doni Abraham. Kacida-cida tuh. Ngaco ya. Punten mitra aduh. Si kawang nyerenge. Urang warga didinya harita aya nu seuri teu kuat bari tutupan pebah sungutna. Srog Yono harita kaham hareup lantaran sanajan manehna nyeri tetep keuheuh ka si kawang. Sakabehanana Doni Ketut Badar oge sarua nyabut peso belatina atarama bedog barudak preman mah. Mah peso belati we cukup atawa peso lipat. Eh kawang. Kulantaran sia geus kurang ajar ka aing wayahna sia moal dibage nu moal dibere nyawa ku aing deuleun. Nah, make jeung moal dibere nyawa memang nyawa nu maneh. Aing tukang nyabutna yeuh, kasup sia beuheungna ku aing dipencit diparagatkeun, kececet ku aing sia. Cing sok ari bisa mah. Ceuk si kawang harita bari ngabedegak. Kurang ajar sia, Badar. Hajar tuman. Curilat, curilat. Anu, tiluan harita ting, curilat ting garajang. Ngadeketan kena awak si kawang. Sedangkan warga urang dinya beki loba wae, awewe lalaki harita di kebon jagong, oge nepi ka loba rentul. Atuh, kata rincakan jagong teh. Si kawang anu nangtung mancuh dina tangtungan anu neuteup ka tilu jalma. Sedangkan ari emid megegerungan we lantaran leungeun asa semplak sanajan teu potong. Tapi teu ingkunaon, leungeun kot jadi komper kawas kitu. Curilat Badar harita ngajurilat maksud narek mebeskeun peso belati nakana pelebah dadana si kawang. Sakolebat si kawang harita ngnyingkahan panarajang Badar. Mereka gunakeun jurusna dipetakeun harita ngababu kena pelebah dadana Badar. Hiuk keduplak. Si Badar harita melengking bari ngadayag daga tukang. Sedangkeun leungeun kencana si kawang ngababu kena pelebah palipisan si Doni. Plak budet. Cungkal. Doni hari tengah cungkel. Tinggal Yono hari tanu unur-unuran. Maneg mayong maju siun. Teu maju era. Lantukna. Yono hari tadi gebrigen ku si kawang. Nu maksud narek nyingsiun. Tak ngajret atau juga ucing anu dicodot sebujurna. Eta si kawang nebi kat setelah katakan ciri. Mitra kaum dangu sadayana. Yono anu ngajret harita langsung dipalitak sukuna. Bro, labu. Si kawang harita ngadeketan. Eh, Yono. Taikan itu motor. Aduh, ampun kawang, ampun. Cek Yono tebuka ka era. Grr, atuh. Urang kampung di jina nyaleng sirikeun ka Yono, no ampun-ampun nanti sirikeun nyembah harita ka si kawang. Dikitu kumah. Kemampuan si kawang jauh lamun dibandingkeun jeung manehanana jelas. Cacakan si kawang lemor teu mawana naon, tapi si kawang mampu ngalawan manehanana anu justru mararake peso belat. Badar Doni harita ngahep-hep, nya kitu diemit. Yono anu acong-acongan nyembah ka si kawang. Loba sirahna Yono harita ditewa ku si kawang. Si kawang jiga nyekel balwe kana sirah teh. Hudang sia. Lamun teu hudang ku aing delepkeun kana taneuh. Ceuk si kawang. Si Yono anu tadi ngeberung nafsu amarah ka si kawang bari kohoak.
ngajugu harita langsung cengkat. Mane hayang motor tapi milik deui. Hayang kawang. Daek, nuturkeun syarat-syaratna aing. Daek kawang. Dengekeun. Nu kahiji, kudu lompat bulak-balik antara Ciager nepi kakeun makam Jatiraga deuleun. Makam Jatiraga. Aduh, kawang. Di lapang we. Mung, hayang maneh lompat bulak-balik 10 balikan ti dieu lompat ka tempatna makam Jatiraga. Atawa maneh ti kampung aing ti Saluyu lompat ka Ciager. Aduh, jauh kawang. Wayahna, daek henteu. Lamun teu daek, wayahna eta suku dipengkoran ku aing da percuma. Boga suku ge teu bisa dipake lompat mah. Boga suku pake nganiaya, pake ngajejak batur meningkina dipitaskeun. Aduh, ampun kawang. Pitaskeun we kawang, tuman jelema ka itu mah. Cek warga tinggorowok wani ayeuna mah. Lantaran ningali Yono mid pamingpinna jeung Doni Ram jeung Badar. Geus teu mampu ngalawan kumaha-kumaha. Warga tinggorowok we ayeuna mah. Sedengkeun RT Badri kutibah molohok. Kaget kana kamampuan si kawang, anu disangka si kawang jelema gelo jelema teu eling tapi lain. Ayeuna mah sabalikna. Justru Mid Yono Doni jeung Badar anu siga nu gelo. Kabehana warurungkul teu buuk aracak-acakan. Sakabehna. Denekeun uing euy. Lamun motor eta hayang salamet. Pek taekan kumaneh turunkeun di eret. Tapi kawang. Tuturkeun ka hayang aing. Lamun motor eta yang salamet. Sabab eta motor teh tinggal nurunkeun asal aya nu wani naekna. Wani maneh naek. Aduh, ampun kawang, teu bisa naek. Mid. Aduh. Ampun wang, teu bisa naek euy. Maneh Doni jeung Badar. Ulah ge sarua we wing ge teu bisa naek kawang. Lamun maneh teu bisa naek, berarti eta motor bakal turuna ka handap teh bakal jadi remuk euy. Jeung si kawang. Jurilat. Si kawang hari tengah jurilat. Sakolebat si kawang geus nerekel kana tangkal. Nya eta na tangkal kadu. Salarian wae dirinya hari tebengong ningali naekna si kawang. Lir ibarat bajing anu nerekel gancang na keranan geus nepi kana dahan-dahan. Di dahan naek cerean ka luhur. Sanges kitu si kawang harita ngajamret tali kolosor tari harita ngakolosor ka handap. Tampanan sia. Cek si kawang harita. Bageurna sakituna mah si kawang teh. Teu pikakeun motor eta diturunkeun deui ku si kawang. Sabab tadu tujuan si kawang memang hayang ngawarah lain hayang ngarusak. Motor harita nu hiji geus ngakolosor ka handap di tampanan kurang warga dinya. Nu antukna salamet eta motor nincak di kana lemah. Ya kitu di motor nu hijina deui harita langsung ngagolosor ka handap di tampanan deui ku para warga sakabehanana. Motor nincak deui lemah kalayan salamet teu cecel teu bocel. Sedengkeun si kawang geus katingali geus eueuh barang tangah teh teuing ka mana si kawang ngan anu jelas si kawang anu tadi aya dina tangkal ayeuna teuing geus ka mana. Kabeh tingra ringeuh. Pok RT Badri harita ngomong. Mid. Sia anu geus biasa ngaganggu ka urang dieu. Ulah coba-coba deui sakali-kali deui ngaganggu ka urang dieu lamun sia hayang salamet. Bener RT, bener. Duh, aduh, ampun RT, moal sakali-kali deui. Nu maneh? Nu tiluan. Sakali deui maneh ngaganggu nyeun kaonaran di kampung ieu. Cek RT harita. Bari ngameragakeun, megatkeun beuheungna make dampaleungeuna. Atuh, Doni jeung Badar teh harita ngarempod.
sabab ayeuna geus kenyataan yen si Kawang anu memang sakumaha saktina boa meureun jalma nu lain oge ka si Kawang kitu ceuk pikiranna sakabeh jalma urang di dinya kasup si Mit jeung Yono. Pamitra kaum dangu sadayana. Si Med di pepatahan Kuki Badri ngaralu kue harita Doni Badar jeng Yono oge sarua. Eueun wani baha nguantukna motor eueun wani ngahurungkeun. Motor harita ditungtun diabringkeun ku sarea nepi kakeun watas kampung. Antara kampung Saluyu jeng kampung Jager. Sanggeus tina batas kampung, Yono, Mid, Badar jeung Doni lain buru-buru ieu ngahurungkeun motor. Sakabehanana hare ngarita ngahegak, lantaran tos ngadorong motor anu sakitu lilana tur jauhna make jalan koral onggo. Alam jadah. Tetela si Kawang lain jalma sambarangan euy. Urang geus dengar cadas euy. Jadi kudu kumaha tuh ayeuna urang? Waduh. Lamun nyebutkeun kudu kumaha urang ayeuna ka si Kawang, aing teu sanggup euy. Iwalti urang boga menta bantuan ka jawara-jawara anu memang kawawuhanana juragan Bisri euy. Sabab anak buah urang kabeh yakin aing moal bisa tunduk ka si Kawang. Moal bisa nalukeun si Kawang. Sabalikna kalah urang lain penjahit meureunan. Kumaha tuh? Engke urang abrogeun deui jeung juragan Bisri euy. Sanggeus puguh kitu mah sararea di tangrupe ngahirupkan motor. Yono jeung Doni sedengeun Mit ngabonceng Badar. Gerung harita motor ngagerung. Harita ini tinggalkan eta di tempatan nuju kaimana juragan Badar atrapi juragan Bisri. Sangge sararea nepi kaimana juragan Bisri. Juragan Bisri harita kaget barang ningali eta barudak anak buahna babak belur. Kunaon sia teh make jeung babak belur kawas kieu heh? Aya naon ieu teh? Aduh, aya masalah juragan. Masalah naon sia teh? Mi dari tengah reret ketilu anak buahna. Tetela jalma nu ngaran si Kawang teh lain jalma samarangan. Piraku ieu motor digantung dina tangkal kadu geura. Juragan Bisri kerung. Neuteup seukeut kana beungeutna Mi jeung Yono. Anu ngabejakeun yen motor manehna digantung dina tangkal kadu. Mi, Yono. Siate aya di ngomong teh sing make otak euy. Mana aya motor digantung dina tangkal kadu kawas kitu sia. Jeung saha nu daek ngagantung motor sia kawas kitu. Motor sakitu beuratna kitu ha. Ya ampun juragan. Memang benar. Motor kuring teh digantung dina tangkal kadu. Sok kita tanyakeun ka sararea. Juragan Bisri harita beuki kerung wae. Lamunnya eta motor digantung dina tangkal kadu. Memang eta kalakuan saha? Si Kawang. Hah? Si Kawang. Kurang ajar sia. Juragan Bisri harita nyabok ka si Yono. Ramjada sia nu gelok kitu bisa ngagantung motor deuleut. Lain tong ditempo gelona. Si Kawang teh lain gelo deui tapi jago dina sagala ulin bela dirina. Kuring opatan tinggal di nuika babak belur kita lain kuna naon. Lain diusapan ditampilingan ku si Kawang dua. Juragan Bisri hari tong beki kerung wae. Nah benar sia. Geus dialekeun ku si Kawang. Sia enggak opatan ngalawan si Kawang saurang kebari jeung jelema gelo. Teu mampu. Duh, memang bener. Si Kawang teh tetela lain jalma sambarangan. Jelas-jelas jelema anu hebat, juragan. Kuring opatan jujur, kuring teu mampu ngalawan si Kawang saurang.
lain kuruk alus dina ulin bela diri na. Tapi jelas si kawang boga kemampuan-kemampuan anu aneh tur leuwih. Sakumaha layakna si kawang teh hiji jawara anu memang gagah tur sakti. Jeung kudu dikanyahokeun juragan. Ayeuna kampung Saluyu geus moal bisa didiganggu ku urang. Sabab urang kampung Saluyu memang baroga jurus-jurus anu aneh, jurus-jurus nu heran. Jekmid kapangaruhan samarukna meureunan urang kampung Cila Saluyu teh sarua kabeh ka si kawang. Anu sok padahal si kawang oge kakara dikanyahokeun harita. Yen memang si kawang bukan aji kasakten kawas kitu kurang kampung Saluyu teh kakara nyahun harita. Araraneh samalahat urang kampung Saluyu. Juragan Bisri harita nyerane kena korsi ka tukang. Aneh mun kitu mah euy. Lamun nya si kawang sakumaha anu diomongkeun ku Ilaing Mit Yono. Si kawang ngabogaan aji kasakten. Geus tangtu. Si kawang bakal jadi panghalang ke urang sakabehanana euy. Lantaran memang aing oge ngarasa aneh kamari pas ka dieu. Kunaon saurang non teh kadatangan si kawang kabeh didieukeun gempar. Aing nepi ka ayeuna jadi pikiran euy. Naha eta disababkeun ku si kawang? Sedengkeun si kawang teh nginum leuwih ti beak 15 botol aing nyaho. Botolna nepi ka ngajajar dina meja. Tapi kunaon si Laing anu jadi gempar? Sararea harita kerung. Yono, Mid, Badar jeung Doni ngarasa inget. Asa kaingetan. Oh. Bener juragan. Ciga-ciga mah bener. Si kawang nginum teh lain kursa nginum-nginumna. Si kawang sanyaho kuring oge memang 15 botol mah memang beak. Tapi kunaon anu gemparna bet barudak kabeh. Aya nu nonggeng, aya nu wah. Babalongkengan segala rupa. Sedangkan si kawang na seutik oge teka tinggal lima boke tamak kumaha jika nama. Memang henteu. Samalah si kawang kaluar ngaleos oge teka nyahoan ngaleos na. Aing nanyakeun kanu ngajaga teh si kawang teka nyahoan. Eueuh cenah eueuh ngaran eueuh si kawang anu ngaliwat ka dieu. Kan aneh eta teh. Sararea hari tengah hulang. Henda, Doni, Badar, Mid jeung Yono. Manehna geus sarua ngarasa heran tur kaget barang ngadenge omongan nu jadi dunungan nanya tara juragan Bisri kawas kitu. Pala mitra kaum dangu sadayana. Mid harita pok ngomong. Juragan. Kumaha Mid? Kumaha tuh paminyuhunkeun bantuan we? Bantuan ka mana sia teh? Apa ngaran panginten juragan seueur rerencangan jawara? Rerencangan jawara. Asa kapikiran euy. Bener naon maneh omongan maneh teh Mid euy. Tapi urang kudu menta bantuan teh nyaetana ka babaturan dewek anu emang jarakna jauh euy, nyaetana ka Cipicung. Teu masalah, masalah jauh mah dekeun bae aya motor ieu. Sia teh ka Cipicung teh ieu mah bisa make motor. Jalan Garehal, Jalan Satapak, Batu Nubararadag, hartina daerah Cipicung teh hiji kampung anu memang jauh kamana-kamana. Lir ibarat nya Kampung Saluyu ngan leungkeun Kampung Saluyu mah masih kena deukeut ka lembur ka dieu.
dibanding kampung Cipicung mah anu jelas jauh kali itu, jauh kali ieu. Eta teh di mana kampung Cipicung teh? Pokoknya mah jauh weh. Nu apal henteu Iwati Sinda. Da. Kumagan. Daek ilaing lamun sek ngantir si Mit jeung si Ono ka kampung Cipicung. Nyakar sagan. Mit, Yono. Ilaing wayahna isukan init ka kampung Cipicung euy. Dewek asa jadi kaingetan. Di kampung Cipicung dewek boga dua urang babaturan. Jawara gagah tur sakti. Eta jawara teh anu ngabogaan elmu kawadukan. Wah, pokona mah sakanyaho aing eta ngajawara manehna puluhan taun can aya nu ngelahkeun euy. Jadi isukan we ini ka Cipicung teh? Isukan euy. Terus saha teh guru teh? Nata jawara teh nu ieu teh? Eta jawara teh tanyakeun ngaran Ki Baras. Ki Baras? Nya, Ki Baras. Eta teh urang kampung dinya teh ararapaleun. Jelas. Tong boro-boroning di kampung eta sanajan kampung anu jauh oge memang apaleun ka ngaran Ki Baras euy. Jeung nu hijina deui memang dulurna Ki Baras keneh anu ngaran Juin. Juin? Nya, nungaran Juin. Eta dua jalma teh mangrupakeun dua jawara anu gagah tur sakti nu can aya tandingna. Bejakeun ka Ki Baras jeung Ki Juin titah datang ka dewek. Tapi bakal daekeun? Yakin daekeun. Sabab nu nitahna dewek juragan Bisri euy. Moal aya nu bisa nolak ka dewek. Cek juragan Bistri harita sombong. Lantar memang benerna eueuh hiji ge jawara anu daek nolak. Lain tepi lain ku masalah ilmu etawa ieuna. Ku masalah duit juragan Bistri anu memang loba. Anu artina keur para jawara mah lumbung juragan Bistri teh. Daek dititah itu dititah ieu. Nu jelas para jawara teh nyok ngarah duitna Bistri anu memang loba mayar tara kira-kira kamanehanana komo deui lamun nepi ka paniatanana puas. Jadi kitu euy. Bejakeun juragan Bisri nu ngabutuhkeun Ki Baras jeung Juin we kitu. Nya. Mohon juragan. Aya geus we tuh ayeuna mah. Istirahat geus ya ayeuna. Sebab isukan isuk-isuk kene ilaing kudu ini teh ka ditu. Sagancang-gancangna bawa Ki Baras jeung Ki Juin. Mohon juragan. Sanggeus kitu mah Mit Yono jeung nu lainna oge harita. Init ningalkeun juragan Bistri di tempatna. Sedengkeun di tempat lain di kampung Saluyu. Pak RT alias Pak Badri harita keur ngobrol jeung jadi pamajikanana. Oge Neng Murni anu jadi anakna. Pah. Nanya kamari teh cenah si kawangan wo. Bejana cenah ceuk warga-warga kamari ngadenge di warung teh sakti cenah. Ceuk saha cenah? Eta di warung meni rame kamari. Nyepes. Kadi itu ka warung. Loba nu keur ngaromongkeun si kawang cenah gagah sakti cenah kitu. Memang benar. Tenyangka geus puguh oge. Paingan maculna harita geuningan masa digawe di urang teh. Hanca anu sakitu lega na kuri sakolepat. Da tetela geuning si kawang teh ngabogan aji kasaktian anu hebat. Buktina eta ngelehkeun si Mit jeung sabalad-balad kuri sageprakan ku si kawang. Apan jelas si Mit teh kasebutkeun cukup pangartina oge. Uga ilmu silat yang saja bana. Tapi tetap tengah ngap mulia gening kasih kawang mah. Sagaprakan malahan. Anehnya. Benar-benar si kawang tuh ningalikin.
Dan si kafang itu memang jelma anu gagah sakti. Disangkan mah kurang di kabeh oge tong borboro ning ku. Urang dieu meureun sanajan ku urang-urang oge apanan ah. Si kawang teh disangka jelma gelo, Bah. Nyaheuh, puguh oge. Abang memang teu nyangka. Si kawang lamun ditanya kitu ngajawabna. Kitu ja pokona mah kumaha nu gelo we. Tapi tetela. Di balik eta si kawang bener-bener ngebogan aji kasakten anu hebat. Jelas salut we ke Abah mah. Bah. Hmm. Ah, sekarang si kawang emang di mananya guguruna tuh? Kapan ada gue nu apa si kawang di mana guguruna? Jeung saha nu jadi guruna oge? Dari kampung urang mapan eueuh kokolot kapanan jelas? Nya aneh mata kau genya aku naon atuh tuh. Emang benar di kampung urang eueuh kokolot saha tuh ayat heula. Aki Ned. Geus pan geus eueuh. Tuh kudu diomongkeun geus eueuh mah. Aku guru mah pasti nage kanu aya lain kanu eueuh. Bah. Kumaha Murni? Murni pernah nguping. Jalmi anu teu guru oge cenah biasana sok aya nu ngagaduhan ilmu. Anu kacida pisan saena cenah. Memang aya. Eta cenah anu memang nu ngabogaan ilmu laduni. Artina ilmu anu memang teu pernah diajarkeun. Cukup ku ilapat atawa dina pangimpian atawa ilham anu ngajadikeun jalma eta gagah tur sakti. Tapi kapan ditingali heula nu boga ilmu laduni teh? Moal mungkin jalma nu biasa-biasa. Kahiji meureunan. Jalma anu ibadahna memang bener-bener ibadahna tekun. Jeung kana sagala rupana. Ah intina mah geus eueuh cawadeun. Neng Murni neuteup kana jadi abahna. Mah kitu si kawang oge kitu Abah. Duka teuing atuh. Tapi urang teu bisa neuleuman hate jalma, tapi lamun ningali sareat si kawang asa jauh. Tapi kan teu nyaho. Si kawang disatukangeun urang kawas kumaha. Si kawang anu ka mana-mana tara make sendal. Si kawang lamun ditanya sok ngaco jawabna. Pokona mah loba kaanehan-kaanehan anu kajadian di si kawang dina awak si kawang. Tapi bapak oge teu bisa nyimpul kan Abah ge. Yen si kawang teh ngabogaan ilmu laduni. Ah. Abah inget henteu. Masa si kawang ditaminahkeun suruh-suruh teh ka ceuk abi teh geuning? Nya Abah oge inget. Nah urang teh kapikirannya si kawang teh boga ilmu kasaktian anu gagah. Sabab urang sapopoena ningali si kawang teh jalma nu teu waras. Jadi saeutik oge memang urang teu boga pikiran yen si kawang teh ngabogaan ilmu kasaktian anu hebat. Nyahona urang mah si kawang anu teu waras nu kadang angin-anginan. Nya bisa wae. Oh Abah sorangan oge kaparan pernah ngomong. Dari jalma kitu mah cek Abah geuningan. Sok pasti aya kaluwihanana. Boh kakuatanana boh itu nana. Sabab jalma teu waras. Tapi kabuktianana. Abah yakin si Abang eh. Nanti si kawang teh. Jalma anu bener. Maksudna teh lah nu jejeg gitu. Teu wae gelo ieu. Sabab nyakseni dina ucap-ucapanana Abah ngadenge pisan. Bisa mamatahan. Samalah tadi waktu ngelehkeun si Emit jeung sabalad-balad
ku jurus-jurus anu aneh, segeprakan, si mid panan apa sorangan sararia oge si mid anu kasohor gagah. Ya, budak ngora tapi boga pangarti anu hebat. Tapi jelas, eueuhna naonan labun dibandingkeun jeung si Kawang. Sararea harita unget-ungutan. Sakeluarga antara Bi Itoh, Nyi Murni jeung Bah Badri anu keur ngariung ngobrolkeun kajadian tadi beurang. Waktu anu beki nyerelek ka sore, kayaan kampung Saluyu anu geus poek. Sanajan encan magrib, sareupna di kampung Saluyu geus katingali poek. Akibatkeun lebat tatangkalan jeung adina lengkop gunung anu jauh ka ditu ka dieu. Kampung Saluyu anu memang katingaleun kasebutna. Eueuh akses listrik sedengkeun kampung anu di luhurna mah nyaetana. Semacam kampung-kampung Ciager, kampung-kampung Cikua anu teh Cipicung jeung nu lain sajabana kabeh oge geus parabat ku listrik. Ngan Cipicung oge memang kasebutkeun aya Cipicung jero anu memang dina suku gunung. Cipicung jero oge sarua teu ka bagian listrik lantaran can aya aksesna jauh ongkoh jeung rugi lamun meureunan pamarentah lamun masang ka daerah Cipicung. Warga anu saeutik keur mah memang hese jalan aksesna. Kaliwatan walungan oge sababaraha kali. Nya kitu deui. Kampung Saluyu. Kampung Saluyu ge kitu. Jalan anu ruareol, liwatan leuweung, kampung di tengah leuweung kasebutna Kampung Saluyu. Tapi teu aneh keur Kampung Saluyu mah keur warga-wargana sanajan poek mongkleng buta rajin. Lantaran geus biasa ti orok ti mimiti beunta nepi ka kolot teu mangih listrik. Jadi geus biasa we, cukup ku cempor geus teu ngabaku deui manehna mah. Peuting anu jumplang jempling. Sararea warga urang Cipicung harita nu keur sarare. Sedangkeun aya hiji anu kokolebatan we, leuleumpangan nguriringan eta kampung nu tayalian nya si Kawang anu geus kabiasaan lamun peuting sok nguriling ka kampung. Padahal mah eueuh nu nitah eueuh naon si Kawang teh eueuh nu muruhan deui poh meunangkeun bangsat eta wae ieu. Sebab bangsat anu beunang ku si Kawang jelas tara nemongkeun saha anu geus meunangkeunana. Teu kawas jago-jago nu lain. Asa boga jasa, asa boga pangaingna we. Asa geus nyalametkeun tapi beda jeung si Kawang, sanajan manehna geus nyalametkeun warga cik paribasana. Jelas si Kawang tara nemongkeun diri, tara boga angkeuhan eta meunang aing. Boga angkeuhan yen aing ieu uyah kidul panghebatna pang bisa nyalametkeunana. Si Kawang memang jalmana anu kitu, tara loba omong, ditanya saperluna bari jeung centre
Ditanya mun si kawang keur macul pasti jawabanna keur mulak-malik taneuh. Si kawang lamun keur leumpang jawabanna ti tukang maju ka hareup. Mentak jengkel nu ngadengekeun tapi urang saluyu jelas. Urang saluyu geus ngarti kana naon anu diucapkeun ku si kawang. Kabeh oge geus ngalarti boh kolot boh budak sabab si kawang memang boga sikepna anu aneh keur urang warga dinya mah. Tapi sanajan aneh, ngebaikeun ka si kawang samalah tanagana oge jelas kepake. Tengah peuting jumplang jempling. Si kawang anu leumpang harita papanggih jeung opatan jalma anu ngaronna. Eta jalma nu ngaronna teh diantarana nu awuh si kawang nya termang Tardi. Emang Tardi nu sok biasa beurangna jualan es. Nu kana ditu we. Harita Mang Tardi pok nanya. Wang, di mana ilaing teh geuning? Ah, biasa we kukulintingan. Hay Mang keur naon eta Mang? Keur ngaronna ka Wang. Ngaronna sabaraha urang Mang? Opatan biasa. Tuh. Aya Mang Cu segala rupa. Mang Nartim tuh. Aya Ceng-Ceng aya. Oh. Kade Mang ah. Sabab peuting ayeuna bakal aya nu datang ka dieu yeuh. Kawas dukun wae si teh kawang lah. Saha memang nu datang teh? Pokona mandagoan we engke ulah ka kayahoan. Si kawang harita bari ngingking. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Si kawang pupujian harita bikala senang leungit. Katilui kupoek. Sedengkeun Mang Encu jeung Nartim harita nyampeurkeun. Naon jeung si kawang teh? Ah, geblak si kawang. Pajarkeun teh cenah bakal aya nu datang ka dieu. Saha? Teu nyaho saha-sahana mah. Mang Cu harita kerung. Buah bae euy. Kade si kawang teh tong sok dilaworakeun. Maneh kajadian kamari maneh apal teu? Kajadian naon? Cik Tardi harita anu teu apaleun kajadian si kawal anu geus ngelekeun si Mid jeung Yono sabab Tardi anu memang keur eueuh di lembur. Apanan si kawang teh kamari geus tarung ngelehkeun si Mid Yono jeung dua baladna sing teuing saha eta mah. Nah. Gara-gara nama motor si Mid jeung Yono digantung dina tangkal kadu. Digantung dina tangkal kadu. Emang saha nu gagantungna? Nya saha deui lin si kawang mah? Mang Tardi hari tengah hulang. Ya, si teh ngomong teh sing bener eta aing teh kolot deuleun. Ceuk sanggudak atuh Mang, panyao Mang teh kolot. Matak uing oge ngomong teh bener ka Mang. Bener tah si teh. Si kawang geus ngagantung motor, apaan motor si Min teh jeung si Yono lain motor leutik. Lain motor bebek, motor gede teh. Anu tangtuna eta motor teh berat kacida. Moal kaangkat ku sorangan moal. Nyanggeus atuh Mang arek percaya syukur rek henteu wae-wae. Ngan anu jelas nama benar si Mid jeung Yono geus babak belur ku si kawang nira waktu anu sakolepat. Mang Tardi harita teu ngomong deui. Rungkeun tarangna meh tepung halisna. Asa percaya teu percaya kana omongan. Babaturanana nyata nama si Encu. Cu, Nartim,
Oke mana ceng-ceng? Mana nempo di luar anak kabe? Emang dewek oke nempo ceng-ceng harita beri nyerenge. Nempo naon sia teh? Nempo si kawang. Si kawang kemari galut jeng si Mid, jeng Yono. Tapi nyahe si Yono jeng Mid teh weh nanaonan ngelawan si kawang mah. Umatak urang dieu mah sakabeh naoge ayeuna mah geus nyaho ka si kawang teh. Yen si kawang teh hiji jalma nu gagah tur sakti. Eueuh, nudaekeun kumaha-kumaha ka si kawang. Bareto memang si kawang disebutna jalma gelo, jalma sinting, jalma itu, jalma ieu tukang kurnyam kerenyam sorangan. Tapi kabuktianna mah geuningan nulungan. Nah, make jeung nulungan. Yo. Si kawang teh kamari jelas-jelas nulungan urang warga dieu sabab eta si Mit jeung Yono teh ngancam. Lamun teh mah motor teh kapanggih samalah ngancamna teh rek dituruk kabeh cenah ka lemur urang dieu kabeh. Cik eksahan bisa nulungan. Sedengkeun si Mit hungkul ge geus kanyahoan pangartina kan hebat. Madi ku si Yono tamah deui meureunan kudu dua balada teh sagarana teh. Geus jelas. Sana janda eta jelema opatan ngalawan jelema sakampung mah cukup, Em. Tar di hari tengahul. Gek tar di hari tadiuk. Manehna mikiran omongan ceng-ceng. Anu ngajelaskeun yen si kawang cenah memang sakti. Aing cenah sacan percaya ilmu si kawang sakti mah. Jangus mang, tekudu dipercaya, itu percaya mah. Da urang mah, jeng encu jeng nartim. Memang nyaksian, itu kejadian anak, ari mang tepercaya mah dah. Ken bahay dah, mang eta mah. Nganu jelas mah gitu. Hei biyo cena ngomong naon. Cena poknate bakal enu datang, malilah cena yuh. Jika nu nyingsiunan ke urangnya naon atau nu datang teh. Nartim jeung Encu katut ceng-ceng sirireret. Teuing kunaon manehna percaya kana omong-omonganna si kawang. Padahal samemehna oge manehna geus sarua we. Awas Nartim teu percaya itu jeung ieuna. Tapi ayeuna jelas-jelas manehna ngarasa yen si kawang teh hiji jalma nu gagah tur sakti nu nyalametkeun lembur manehna. Para mitra kaum dangu sedayana. Waktu beki nyererek kepiting. Kira-kira tabu 11 pralak hujan harita turun. Angin oge langsung harita tinggi saleor. Sanajan teu gede. Tapi cukup mantak keungkeur ka urang warga. Kampung Saluyu. Di pos ronda. Obor harita kakali cesan. Lantera oge geus pareum lantaran angin anu nebak cukup gede. Aduh, hujan deui teh. Lah, teuing. Pugeuy hujan euy. Asa acida pisan ieu mah. Barang geur kitu harita pas obor oge deui pareum. Aduh, obor pareum deui lah aing mah. Otim harita langsung kesel. Cekes-cekes
korek api hari tadi hurungkeun di kana obor, tapi angin anu gede teu mempan pikeun ngahurungkeun obor. Hurung sakeudeung langsung pareum deui. Nya geus bae lah, ceuk encu harita. Nu antukna sararea harita kurtibah ngadararangong we. Ek balik jelas hujan. Sanajan teu gede tapi matak basih lamun deumpang mah sawat dibarengan ku angin eta hujan. Encu harita pok ngomong, Tim, Anco, aing masa karareueung kieu euy. Pugogen. Tah, dengekeun. Cek Encu harita, bari ngadengdekeun ceulina. Sabab kadenge ti kajauhan, sora anjing anu babaung, mantak keungna karana tidak peuting harita. Angin anu ting saleor nambahan kakeung ka eta jalma-jalma anu keur ngarongana. Encu, Ceng-ceng jeung Sartim harita neuteup kaluar pos anu katingali tangkal cau oyag-oyagan beda jeung nu lain tangkal cau teh oyag-oyaganana. Itu tangkal cau euy. Itu kunaon tangkal cau? Itu tangkal cau. Oyag-oyagan mun ikut. Berarti harita bari nunjuk kana tangkal cau. Barangkeur kitu harita kadenge. Aya nu seuri meuni jentre nakaranan nyirihil. Jurig. Berebet sararea harita ting berebet dina kaayaan hujan. Tiba baranting lantaran tetela geningan. Aya jalma atanapi makhluk anu seuri nepi ka ukurayeun kasakabehanana. Sararea harita ngaleut ngabring sanggeus nepi ka imahna RT anu pangdeukeut tatangtuna meureunan RT Badri pangdeukeutna jeung pos. Ngan kubrag harita sararea ngabubetkeun karep bari gegedor kana iman Pak RT. RT. Pak RT harita anu keur diuk jeung jadi pamajikanana. Lantaran memang tadi teh kabeneran Pak RT teu salat heula. Lantaran tadi sore Pak RT memang sare. Jadi ingat ku pamajikanana diudangkeun sina salat Isya. Aya naon cerita itu tema? Mana? Tuh ingat ya naon? Pak RT gawat cengkat. Lantaran kadenge anu tinggal dor kana panto. Rai harita Pak RT mukeun panto. Astagfirullahalazim. Aya naon sia teh Badri? Aya naon ieu teh? Pak RT harita nanya ka Otim. Nya kitu deui. Ka Ceng-ceng. Aduh, Pak RT. Aya nu jejerian Pak RT. Aduh, deukeut pos. Eta dina tangga sawah Pak RT. Astagfirullahaladzim, aing ka karangadeung di sisirian di tangga sawo. Di belah mana? Itu Pak RT di belah itu Pak RT. Aduh. Deuk Ceng-ceng harita. Asibula. Mana? Mana? Nyambah. Ya bere cai heula kalunya yeuh. Bito harita langsung init ka dapur, mawa teko jeung gelasna. Tangin mulah tah, minum mulah. Ya naon atuh ieu teh? Aduh. Sok minum heula sing tenang. Aduh. Lain Tim, kumaha mimitina tuh teh? Aduh. Tadi Bu RT pas keur ngararobrol ari bareng teh hujan Pak RT jeung angin. Nya Bu RT kitu Bu, aduh. Nah tuh eta mah da dina tangkal cau geuningan katingali aya nu keur nangtung ai pas ditingali. Aduh ya Allah. Kena mendengar riring panjang Pak RT. Astagfirullahaladzim. Nah benar teteh Tim. Benar Pak RT. Sanggeus kitu atuh eta mah peringa gaya mah seserian geura meuli jejeri hilan. Aduh.
Kotim jeung sararea harita ngabejakeun kajelasan anak ka RT. Pa RT harita langsung neuteup seukeut ka Otim jeung sabalad-balad anu sirahna kabararaseuhan jeung bajuna oge sawareh mah kabaseuhan lantaran lumpat sakalumpat lampet bari jeung brabru lalabuh harita. Ku anehnya euy. Kunaon di kampung urang? Bet aya nu kitu. Ngadenge di cenah nu lainna pernah aya nu manggihan oge cenah. Nyata di deukeut makam Jatiraga. Kunaonnya bet aya nu kitu sagala di urang? Teuing puguh PRT duh. Hah, ieu mah jadi hoream yeuh. Oh. Otim harita langsung bengong. Lantaran manehan anak tadi pernah ngadenge. Barang si Kawang ngomongkeun yen bakal aya tetempoan jeung bakal aya nu datang. PRT. Aya naon, Tim? Tadi teh si Kawang teh papanggih. Sama me ini si Kawang harita ngomong. Ngomong naon? Kade cenah hati-hati bakal aya nu datang cenah turut tetempoan. Urakeung cenah ceuk si Kawang teh. Meureunan heuh, iya meureun, tapi naha si Kawang bisa apaleun nya? Pak RT harita neuteup seukeut. Nah benar si Kawang ngomong kitu, Ceng. Oh, Tim. Benar Pak RT, si Kawang tadi memang papanggih. Bari init biasa we macakeun solawat. Nyata ngomong nanti kitu. Wah, benar. Benar-benar si Kawang teh lain jalma sambarangan geuning Otim. Sakumaha nu katempo kurang kamari. Manehna boga pangawas atuh boga ilmu panemuan nu hebat. Jampe pamake anu teu disangka-sangka euy. Dewek yakin. Lamun kieu mah si Kawang teh bisa pake pamuntangan ku urang tur pake pananyaan beureunan. Nah bener kitu teh RT. Nah lamun ningali galagat kawas kitu mah si Kawang teh bisa pake pamuntangan ku urang euy. Jadi ulah ditingali si Kawang teh ku gidig jeung disararang ka gelo. Tapi jelas mangrupakeun waktosna anu kabujang seep. Mitra-mitra.